Sastra Anu Mulia. Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya Safara Kanca badai neraskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Ye dongeng para wargi sadaya karangan Koswara. Ayeuna teh nincak bagian ka-14. Sadaya dongeng para mitra urang teraskeun anu mana sukma ayeuna bareng jeung Dewi Pamana nyata Mang Nana jeung Biwiwi anu mana para mitra nuju ngokolakeun pausahaan percitakan nu katelah pamempercitakan motekar kitu percitakan motekar mangatu para mitra urang teraskeun di hanca dongengna Mang Jaya ngaturkeun nuhun mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemake. Mang Nana harita silih reret jeung pamajikanana, geus kitu Mang Nana unggeuk duka naon maksudna, lapur sukma mah teu nyaho. Jeung teu ngarti kanuy unggeukan kudu jadi mamangna, ngan samemeh sukma meunang jawaban nu pasti, pok Bibi harita nyarita kieu. Kaye sukma nya Bibi teh. Boga pakarepan eta ge mun katarima ku hideup. Hideup teh ku Mang jeung ku Bibi rek dicak nikahkeun. Tapi maksud Bibi? Sukma neuteup ka bibina ngarasa panasaran jeung heran ku ayeuna omongan bibina nu kitu pokpokanana. Mun kasalayuan mah bibi teh aya maksud rek ngabingkeun hideup kalayan biaya naon-naon keun tanggung jawab bibi jeung emang. Ah, bibi mah. Sukma rada ngagebeg teu sangka bibina bakal nyabit-nyabit perkara kamu. Mun siga nu reueuwas. Bibi ngarenyu Mang Nana ge ngahehe. Tuas atuh meureun. Mang Nana nyarita kitu. Sukma asa digonyak ku bibina jeung ku mamangna, rai kulit beungeutna jadi eceuy beureum. Lantaran ngarasa era ku ngadenge kekecapan ti mamangna jeung bibina harita. Tapi najan era oge sukma maksakeun ngomong pikeun ngajentrekeun isi hatena, nu ngarasa teu ngarti jeung tacan surti kana pamaksudan bibina jeung mamangna harita. Bibina bade nikahkeun abdi? Nya. Bibina ini kata dah kedah ayah layana tu bi. Kedah ayah istri na sok ayah ayah wahai bibi ma. Sukma maksakeun seuri najan karasa kuman hina seuri, seuri kapaksa. Curelat kalangkang neng Yanti nemongan ebreh dina kongkolak matan. Harita teh lengket masket hatena. Sejana boa bisa dipisahkeun nepi katu karasa hatena ngagerentes kieu. Yanti. Kang Sukma sambung doa bagur puguh cita-cita urang teh. Pegat di tengah jalan. Ngatos nikah tapi itu acan kecek bulan denya. Pemitos nikah mugi sing lamat lambut rumah tangga. Ayo dina kabagjaan. Masih ngurus rahayu berkah salamat. Kacai jadi salewi, kadarat jadi saloga. Dina ngoning rumah tangga. Sungguh pamit itu acan. Terus ulah nyemutan akang. Akang lain te cinta, lain te nya. Namun ka ayah nu ngalantaran ke urang papisah. Menyebabkan urang te laksana nahiji. Breh nemongan basa Yanti masrahkeun para mitra sadaya. Harita teh masrahkeun sing sakur nu dipiboga ku dirina. Basa babarengan harita, basa ulin di kebon, inget keneh ka sawang ka gambar.
Sukma yakin Neng Yanti moa bisa mopohokeun kitu bae ka dirina. Para wargi anu mulia, tapi deui mun inget kana kaayaan juragan dulah nu reueus ku kabeungharan, reueus ku harga diri, Neng Yanti moa bisa mumpang kana karep jeung kaayaan juragan dulah. Nya eta kudu kawin ka Cepul dan pilihan jadi kolot. Ingat ka juragan dulah sebelah aing, tur aing yakin Neng Yanti moa bisa mumpang. Awal akhir tangtu Neng Yanti bakal kaolo, bakal daikun dikawin ku Cep Buldan. Nanda jan kitu yan, kacinta akan selawas nenganteng. Tur nepi ka irha bayge moa waleh ni cinta ka diri anjir. Dei-dei, sukma dina hatena ngegerentes, serta memang ayuna dadak-dadakan. Ingat dei ka Yanti. Mau diusahakun, pikun, dipopohokun te ayuna mah. Bat ngalangkang aya dina kongkolak matana. Bat asa dibere jalan ku karap dibina, cenah mah yang ngawinkun manehana. Kunaon Sukma kalakang ngahuleng? Itu emang Sukma rada ngarenyag oge. Ini si ganu ngalamun gitu. Itu emang kumaha tak wayana pamaksudan bibi hidup ta Sukma? Duka atunya. Nah agening kalaka duka. Nah tiga duh papacang anak biungan. Nyaan Sukma ngabohong manihna tu terus terang ngabejakin soal hubungan manihna jeung Neng Yanti. Lantaran pamikirna najan kumaha bae oge, kolotna Neng Yanti geus ngewawin ka dirina. Yakin moa bisa laksana ngahiji jeung Neng Yanti. Kajaba mun juragan dulah geus sadar kana kakaliruanana, tapi hal eta bihun idaha kajadianana. Jeung pangpangna mah bua ayeuna Neng Yanti na geus kawin ka Cep Buldan. Numatak Sukma beweja terus terang ngakukeun yen manehna can boga kabogo. Can boga kabogo cenah geuning Sukma na oge manehna. Cek mangana ngareret ka bibi. Teu naon meureun laksana harepan jeung kahayang urang dibadamikeun basa harita teh akangna. Ya moga-moga we utama nama moga-moga Sukma daekeun. Pegati caritakeun ka Sukma kadinya sing jentre. Bade yoge. Sukma jadi bener hidup can boga kahadean, can boga ieu bebene. Tah can. Dilemur meureun. Ti bae nu mohon. Ari ayeuna kumaha? Anu tos teu. Seputus. Kalau tak terdoain suka nanti satu tujuan. Sukma para mitra ngajawab dengan seukur kitu. Najan hatena karasa perih ngadenge pananya ti bibina kitu. Ngajadikeun manehna beuki lengket masket pinget ka Neng Yanti. Mun teh mah hidup di lembur boga kabogo heug kolot awewe gila harta. Ukur kabeungharan nu diharepkeun bebeja we sahaja lemana jeung urang mana. Ku bibi moal burung dicumponan, bisi hayang dilamaran, naon oge. Sok caritakeun ka bibi. Bibi da, terus putus. Pada eta anjeun ngabareng nikah, da abdi can siap, bi. Eta istrina nikah kan sanes kitu, bi. Jadi kitu, nah tu make ta can aya niat kawin. Aing mungkin can gaduh pada melan mah tidak kumaha, bi da. Rumah tangga teh kedah gaduh pakat sabakan, utangtos. Pemajikan teh mutnya dipasihan uut onaman mah biasa tisawis bios ada upami kitu pan mohon gaduh naon teh tos mohon gaduh istri teh abdi teh minten teda mohon alah ada pada melan gitu cik Sukma najan batin mah tepuguh rasa nyeri purihnya nyautan alatan ngadadak hayang tepung jeung Neng Yanti. Masih kene bisa maksakin seringa hehe supaya mamangna jeng bibina untuk curigain kadirina. Matak naon atuh harita bebeja ka bibi Sukma? Isin bi. Ulah kitu ayeuna mah ulah nganggap sasaha bibi jeng mamang didi anggap kolot hidup pribadi. Nuhun ayeuna mah bi. Hayang kieu ka bibi ayeuna harewos cenah mah hayang bebesanan jeng bibi. Patali anakna bogohin ka hidup. Cenah mun ka warung atawa mun ulin pas sore sok nempo hidep. Nya da laku mineng nempo nya eta budak awewe teh bolohoheun we. Bebeja ka kolotna heuh dari budak ka kota mah sok sonagar Sukma. Kabeneran kolotna satujueun boga minantu ka hidep teh. Nya atoh we kolotna oge. Terus bebeja ka bibi, bibi cenah jeung mangna oge aya atoh nu aya. Heuh da kurang kumaha budakna mah geulis sakitu mah lah. Jabati katempo alus ahalakna kalakuan age. Jabati kitu kolotna ge jalma beunghar. Malah boga perusahaan sagala bogaan pabrik tinun. Cindak nama di dia mah kasebut pangbeungharna we.
Apana mobilnya ge geus boga 5 sedan hungkul. Sian nomor meter tukang ieu we jual beuli. Ku kituna mun hidepan nuju mah. Ku bibi jeung ku mamang nya hidep rek didangkepkeun ka eta mojang. Teu mae soal waragadna mah ku mah bibi jeung mang. Cenah di lemur bisi hayang hiburan, teu naon-naon. Mun geus salamat walimahan mati dieu bisa isukan. Hiburan tatanggapan di lemur kitu pamaksudan bibi teh. Tak kitu Sukma. Karep bibi jeung mang teh senang pokona mamun Sukma kawin kadinya. Kahiji eta budak teh nunggal kolotna beunghar jeung bageur. Atu budakna najan kakara saminggu nempo hidup di dieu si Janu bener-bener bogoheun. Mang yakin bakal bageur bakal satia ka salaki mun hidup jadi salaki teh mah kitu teh. Mang Nana nguatan omongan pamajikan dina hatena mah memang Mang Nana ngarasa manglebarkeun. Mun sedaya mah eta mojang teu bisa ngahiji jeung Sukma nu jadi alo manehna. Numatak mantuan pamajikan mangaruhan nu jadi alo sangka nurut jeung ngagu. Memang para mitra upami urang ngadangukeun gedongan asa pamohalan. Soalnya ujug-ujug pamih tuluy kawin sedengkeun. Rek narata soal kawin teh kudu wawanohan heula. Aya paribasa moal bogoh lamun teu wano. Rek bogoh kumaha wano ge olot acan. Tapi para mitra aya paribasa jodoh mah jorok. Diudag-udag teu bisa kaudag atuh para wargi sadaya cicing datang sorangan. Kitu ceuk paribasana. Margi ai jodoh pati bagja cilaka Rusia pangeran. Kitu janten soal jodoh di dieu urang mah teu tiasa nangtoskeun. Sukma sakudapan mangahuleng. Najan kumaha manehna tacanyaho saha awewe nu dimaksud ku mamangna jeung ku bibina. Anu bogoheun ka dirina ongkohan manehna mah tara ieu merhatikeun awewe boh mojang boh geus umuran. Nu biasa ka warung bibina atawa sok milu lalajo televisi berwarna mamangna atawa sok ulin ka percitakan. Ngahaja kituna supaya dirina teu ngalamun. Teu ngalaman deui ka nyeri nu kadua kalian. Cara nu kaalaman ku ayana dirina pegat hubungan jeung Neng Yanti. Nyata ya di jalan supaya dirina teu gampang kairut ku mojang kota tatangga mamangna. Iwa ti getol di jawe. Nya kitu mun sakalieun ka luar kota ge heug upamana mere di hosare di hotel. Tara ieu loba pamola. Najan loba oge mojang ngahaja disadiakeun dia disadiakeun ku hotel. Manehna mah teu ieu kabita. Neng Yanti sagala-galana keur dirina. Najan geus lain-lainna deui tapi hate mah tetep susah dibangbalerkeun lengket masket aya dina kompolak matang. Tapi ku aya namang Nana jeung bibi boga maksud rek ngawinkeun manehna. Bari nyabit-nyabit ngeunaan awewe nu hayangeun ka manehanna. Bari cenah kolotna satujuin bari diimplik-implikan jalma beunghar boga pabrik tinu. Teu burung we ngahudang kapanasaran anu pohara. Manehna can pati apal ka saurang-saurangna tatangga mamangna. Ku ngingetkeun kakara saminggu tea, jaba arang ulin, sababna, eta sababna, pok Sukma tumanya. Janten sok, aya merhatikeun ka abdi kitu, Bi? Nya, lain we merhatikeun tapi langsung, pokona malah jatuh cintrong gitu. Ah, bima sok aya-aya wae. Tadi disebatkeun sepuna beunghar jeung bibi teh. Nya, tadi pan ku bibi dibejakeun. Kolotna bogeun pabrik tinun, mobilna sedana ge boga 5. Pokona mah senang lah, tong sieun tong keueung jelema beunghar manehna teh. Eta tu bibing make tos ngabadanteunkeun perkawis nikah sagala, Sukma kawas nu maedo ka bibina. Henteu ari pasti pisan mah da cek bibi ge. Perkara bibi jeung mangna mah doa ngan kari kumaha Sukmana we. Nu bakal ngalamanana kitu cek bibi teh. Nya saterusna maranehna ngadesek supaya buru-buru bibi aya nanya ka hidap. Ongkohan poe kamari ieu geus aya nanyakeun deui kabeneran ayeuna masal se panpere percitakan teh ari minggu mah. Bibi ngahaja nanya ka Sukma, ngahaja ngajak badami susuganan we aya harepan jeung cita-cita bibi jeung mang teh bisa tina kanan tak kitu. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
Harita para mitra Sukma nyarita. Sesahaja dengan anak itu, Bi. Tungtung nak Sukma nanyakan ngenaan saha-sahana. Nang Imas? Nang Imas? Sukma kerum. Tapi telila berai manhina ingat bener. Memang para mitra kamanhina tihulak. Pasak kakara sapoe manhina ayah di mamangna ayah seorang wano jajangkung leti geli serupana ngajak wawanohan sarta nerangkeun ngaranna Imas. Nya Imas, Imas anu basa eta geuning basa lah. Lila geuning ngobrol jeung Sukma, nya basa Sukma harita. Rek kaci amis teh geuning mah hayang milu, inget henteu? Mun emut bi. Manawi teh saha Sukma ngarenyu sagala. Tah Nyi Imas nu hayangeun kahidep teh tur kolotna ge geus diheula. Tiba heulah yang boga incu kabeneran di cenah Imas geus heubeul kaluaran sakolana. Malah kungsi kuliah nepi ka tingkat 2 nyaritana mah ngantun dituluykeun. Da kungsi gering lila rek asup deui era cenah. Cing kumaha kira-kirana kapake ku hidep henteu? Moalnya mani kapake yeuh. Napana mana sinage baju atuh kapake. Moal mani aya-aya wae. Direkan baju we make kapake sagala nya. Maksud mang mah cocok teh kitu meureun. Numernah mah duka atunya mang. Sukma semu bingung pipikiran najannya manina resep poge ka eta mojang ngaran Imas. Tapi ari kudunya luyuan kitu bae mah dirina teu mikir. Pangna kitu ka hiji gamaraning Yanti najan ditarekahan dipopohokeun oge teu daek poho sagemblengna. Kaduana can apal pisan kana sifat tabiat ning Imas nu sabenerna. Da Sukma mang jeung bibi doa mun Sukma kawin ka Neng Imas. Budakna bageur kolotna ge bageur. Tur mang geus apal kana kaayananna kana sifat tabiat Neng Imas. Pokona mah Sukma bibi mah atoh naker tur lah bagja hate teh meureunan. Mun nepo hidep geus ngahiji jeung Neng Imas mah. Mang oge pohara toh na pohara bungahna. Mang Nana jeung bibi teu bisa nyumputkeun kagumiraan hatena. Itu ieu katemong pamuluna bear marahmai ku ayeuna harepan manehanna nu hayang ngahijikeun Sukma ka Neng Imas. Sedengkeun Sukma najan kumaha ngarasa bingung oge, manehna can bisa mutuskeun perkara ayeuna. Pangpangna mah kasieunan manggih ka nyeri deui cara ti heula. Jabati kitu sok sieun Neng Yanti masih keneh ngaharepkeun ka dirina. Saha nu nyaho kaharepna kolot Neng Yanti sadar kana kakaliruanana. Doa jeung satuju ka Sukma pikeun dijadikeun salakina Neng Yanti. Gering geus ngalamun deui wae meni si Ganu bingung gering. Bogoh henteu Sukma teh ka Neng Imas. Mun bogoh sebutkeun mun henteu oge terus terang atuh belak-belakan ka bibi jeung ka mamang mah naon alesanana. Teu kudu asa-asa, teu kudu sieun-sieun. Da kitu deui mang jeung bibi ge da moal maksa atuh mun Sukma teu bogoh mah kitu. Bade ngimut heula we bi barang basung dadakuna mah abdi mah. Hoyong terang langkung jentre perkawis kaayaan anjeuna kitu. Hoyong wawanohan heula alus panceuk kolot ge. Sing asak-asakna ngejo bisi tutung tamagana cenah kitu. Sing asak-asakna nempo bisi kadukung jagana. Jeung deui lamun urang memang teu wawanohan heula nya moal bogoh lantaran bogoh teu datangna tina wano. Kitu moal bogoh mun teu wano nu matak urang wawanohan heula. Pek, eta mah atur kumaha hidep we. Kumaha hadena, terutama barudak ngarora meureun deui pinter ngaturna tibatan kolot meureun nya manehna. Ya pasti we kala kitu panginten. Tos pasti we lah kitu. Tapi ketang teu bisa kitu bae manehna da dorek kawin teh lain di dinya tapi Sukma meureun. Kumaha mang? Sawaktu-waktu maulin ka imah Neng Imas, ngalalanya bari hidep ngayakinkeun kana sifat tabiat jeung kaayaan manehna nu sabenerna, kumaha? Duka tehnya. Lain duka. Anu bener we atuh, make duka sagala. Isin tuh daman. Awak kek kudu era sagala. Teu kitu oge kolot Neng Imas, ngarek nga. Yeuh, ngaharepkeun kaanyangan ku hidep teh. Ngarep-ngarep kaanyangan ku hidep. Pan sababara kali ka mamang nyebutkeun cenah. Cek Sukma sawatos-waktos biwarang ka dieu cenah mangan kitu. Ari pangpang nama ieu garwana nya indungna Neng Imas majarkeun teh cenah. Ceucik atuh cek Sukma teh biwarang emak emeng si Nyai sok ngarep-ngarep cenah kitu ceritana teh talatahna teh. Tuh. Kali naon deui atuh ieu mah. Wah hese.
dina paling mana mah? Itu belah wetan unyang harupan ngaler, tah ti dieu mah kahalangan ku sapurusuhunan meureun. Nomor sabara imahna teh ibuna? Mang Nana ngareret ka bibi. Nomor 5 da moal bireuk deui atuh pokona mah deukeut ka jalan raya. Jadi dua imah ti jalan raya mah mimiti asup ka gang ieu tah. Irare ka dituna. Duka atunya. Lain duka ditanya dengan duka jeung duka wae. Engke sontena tu bi. Tah kitu kalamun salsema. Bisa wae neng imasna diajak jalan-jalan, nah ka bioskop, nah kamari baya jeung nu sejena. Nyamanya kitu lain mamanga. Oh, kumaha atur-atur we, kumaha nu ngarora, eta lah. Mang Nana jeung bibi-bibi ngarasa atoh nu aya. Barang harita ngadenge jeung sukma aya maksud rek ulin ka padumukan atawa ka imahna neng imas. Sarta ngaharepkeun ngaharepan manehanna muga-muga bae. Sukma bener-bener bogoheun ka neng imas. Mangkaning geus hayang tibareto ngawinkeun teh. Jeung memangna tibareto aya maksud rek ngolos sukma sangkan bisa dirangkepkeun ka neng imas. Kari-kari ayeuna sukma apanan geus 8 poe aya di imah manehanna. Kabeneran di Neng Imas jol bogoheun we ka sukma teh. Nya kitu kolotna Neng Imas nu katelah juragan Sukarta jeung Ibu Mariati. Jodoa we mun boga minantu ka sukma. Lain lantaran sukma alona Mang Nana jeung bibi-bibi, tapi pangpangna mah nempo kaayaan sukma nu getol kana gawe. Bageur jeung akur ka sasama hormat ka saluhureun jeung deui para mitra pangpangna mah kunempo sumpah katempo ku kolot Neng Imas. Pedah para wargi sadaya. Sukma mah getol kana ibadah kitu. Para wargi anu mulia. Bisejen pihak kacaturkeun kaya Neng Yanti. Nu aya di lembur babakan peundeuy di wewengkon Sumedang. Tetela nepi ka ayeuna manehna tacandaekeun dahar jeung imu. Nyiksa awak nyaan keur diri Neng Yanti malah terus-terusan pagaweanana rek ngaremane. Unggal aya nu kaketrok rek nepungan panto tara dibukakeun ku Neng Yanti. Para mitra sadaya duliat ka bawa aja, parans aya hiji gambaran deui. Saha nu ajal teh? Naha Neng Imas? Teh naha Neng Yanti? Naha Sukma? Ieu para mitra, terus kawitan segitilu ieu jigana. Siga-sigana Sukma teh digenon teh di naon teh di di bibita mah ku Neng Imas sigana siga-siga-sigana mah keresaeun kitu. Janten cinta segitilu. Saha nu kabawa ajal teh? Pasti para wargi nyangki Neng Yanti cenah lompat ka wayuh mah teh acan tangtos. Teh acan tangtos para mitra. Teh acan tangtos mangga ngaso heula ngaso. Awak Neng Yanti nu baheula ngeusi jeung pikaresepeun awiyeuna jadi begang rangkebong. Najan nya kagelisana mah teu ilang najan pipi haropak panoncarolong keukeuh we. Para mitra sadaya katingali geulis. Manehna tetep ngarep-ngarep datangna para wargi sadaya. Sukma. Sukma beurang kapicang campeuting kapi eling. Unggal aya nu rek nepungan majarkeun ceuk Neng Yanti. Heug panto dibuka tapi asup ka kamar teh kudu jeung Sukma.
Nyaku ayana Neng Yanti nyiksa awak puasa geus aya salapan poena, ngajadikeun awak pohara leuleus lungse. Ayeuna mah geus teu bisa cengkat-cengkat acan rasa lapar jeung hanaan, atawa halabhab estu geus teu bisa digamarkeun di kucaritaan. Cipanon cek nu bohong teh mah mun diwadahan buages aya kana 5 emerinana. Cek nu bohong. Rek de kitu kumaha beurang peuting pagawean Neng Yanti ngancerik jeung cirik midangdam terus kana jadi panutan nyata sukma. Juragan Dulah jeung Bu Mimi pohara ngarasa bingungna sieun nu jadi anak kata terusan. Kabumbulengan ku sukma, kaedanan ku sukma. Ngarasa melang hariwang utamana mah keur Bu Mimi sabab boga anak ngan hiji-hijina. Kari-kari kitu kaayaanana tasawang tangtu nu jadi anak teh ngan kari tulang jeung kulit. Balas harita para wargi sadaya, ingat baik ka sukma. Tapi keur juragan Dulah mana janempo nu jadi anak kitu teh. Kaayaan tetep we, ari datang kaning Iis mah urang Cibeureum unggal poe. Kitu alasana mah bebeja rek ka kota, bebeja rek ka Bandung, padahal tetela nepungan mojang lenjang sisimpenanana katelah Neng Iis. Bisa naker ngolong-ngolona ka juragan Lurah teh Neng Iis teh para mitra. Unggal juragan Dulah, juragan Dulah datang. Terus silih pikasono, silih tamplokeun ka asli. Malah mah para mitra sadaya. Dina balikna juragan Dulah tara kurang mere nepi ka 200.000. Malah keleuwih para wargi. Duh hebat ieu mah teu pausahaan Iis. Hal eta teh para mitra. Kalapur ku Bumi Mimi teh kanyahoan. Ongkoh ayeuna mah tara ider-ideran ka mana-mana Bumi Mimi teh. Manehna gawe nangan ceurik we di tengah imah balas mikiran nu jadi anak. Beurang kaganti ku peuting kabeneran harita juragan Dulah. Geus kenciling init ningalkeun imah tadi ge basa bareng jeung ngajeng dubedug magrib. Nu aya di tengah imah ngan Bumi Mimi jeung Mang Emet. Bumi Mimi ngaharuk para mitra dina korsi sedengkeun Mang Emet nangkep tuur bari nyarane kana tembok. Tembok kamar Neng Yanti kadengan Neng Yanti nginghap ceurik nepi ka leuleusan. Mang Emet, abdi sung. Paduan Mang Emet netep kadunungananna sakeudeung. Geus kitu lukungkul manehna kawas nu bara ringung pipikiran. Kumaha pilakuan kuring ayeuna atuh Mang Emet? Sumaksa juragan teh perkawis Neng Yanti teh asmu? Nya, luh, mun kata terusan kieu teh. Sok sieun nu jadi anak teu kuat mis ieu awakna, teu kuat terus-terusan puasa. Kagancuk pamanak abdi mah teu aya deui sieun jalanna iwati. Nyusulan Jang Sukma we pirang ka dieu sieun. Terus dikalkin kan Yanti, pan beres yang gitu. Eta tu dah dunungan maneh mah menitu asnaker pamadegan temet. Kekeh mau ngabogan minantu kajang sukma, bingung, pukul indah lah. Balik jenis mah juragan, lah kedah tegas yang gitu. Tegas kumaha, ari maneh emet. Bu Mimi meroncerong kabujangna bari dina hatena ngarasa panasaran kana omonganana. Gimana cek pemenang abdi yang gitu? Ari benten paham mah yang tesawiyos. Nya, kumaha cing pek caritakeun. Juragan istri teh kedah teras mangaruhan juragan pamaget teh kitu, sung. Kedah tiasa tegas nu dipamrih supados Neng Yanti tiasa kaluar ti lebet kamar sarta salamet. Moal ka jantanan teu dibiharep teh kitu. Tapi salah ke kuring mah moal bisa dipangaruhan kitu bae atuh da emet. Nya, upami keukeuh peuteukeuh mah dina pamadegan sami we atuh sareng juragan pamaget teh nya teu nyaha ka putra. Ku kitu mah juragan pamaget, aku juragan istri kedah sasauran. Kieung gitu, sungun enjing, sungun ngara tiasa ayuna-ayuna urang ajait katungaran Neng Yanti tak itu. Kudu ngarita kumaha atuh kuring teh emet sok bejaan. Sabaluang pepikiran, mani geus teu bisa mikir kuring teh ngaharupan ieu masalah teh. Kieu sung. Pamujaraganya ah ka putra sungun kedah ngagagu kana kapalaina. Mun bae keukeuh mah sarua we, sareng teh nyaah ka putra, oge teh nyaah ka ibu. Tah, sobian nyaris kitu juragan. Rai hate Bu Mimi ngarasa poek mongkleng teh kiwari. Jadi caang narawangan sanggeus meunang bombolongan timang emed gitu. Syukur kami dibejaan, kemun salaki kami anger teu nurut kana kahayang nu jadi anak. Anger teu ngagugu kana karep kami, kami merek menta diserahkeun we. Moal leuweungan sanajan kudu pisah oge. Moal leuweungan mun kudu raranaan oge. Teu kitu ge hartabana kakayaan jeung sagala rupa karaja kaya. Panu kami da dudungan maneh mah nyalinung ka gelung, emed. Sigana maneh mah maneh nasieuneun mun ibu menta diserahkeun mah tangtu bakal nurut. Tapi lamun keukeuh peuteukeuh teu nurut hartina hayang pegat. Hayang pisah jeung kami. Bu Mimi asa dibere jalan. Kumang Emet gili ge manehna pamaksudan.
demi nu jadi anak kajen pepegatan jeung salaki moal naon-naon. Mang Emet ngarasa atoh lantaran saranti manehna teh tela diturutkeun. Digugu ku Bumimi najan kitu ngarasa reubas oge. Ari perkara Bumimi rek minta diserahkeun mah mun tea mah kanyataanana juraga dulah teu ngagugu kana kahayangna keukeuh dina pamadeganana. Ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Para mitra sadaya barang Mang Emet ngadengi yen dununganana cenerek tegas-tegasan lamun nepi ka teu bisa ditelungan teh minta ses diserahkeun. Mang Emet tuluy nyarita, aduh juragan, ulah atuh nuhunkeun dipirak mah juragan, kami mah geus gilig ye batanu jadi salaki teu nyaahkeun jadi anak mending raranaan teu naon-naon moal leuweungan sugan teu boga salaki oge. Sajeroning ngomong teh Bimimi menitika kerekat bakatku keheul sigana. Dunya jamati langkung agan isuna. Emong jeung agan. Mang Emet ngomong jadi ngaharewos terus diukna ngadeukeutan kana korsi nu dididiukan ku Bumimi. Puguh nempo Mang Emet kitu pabolahna Bumimi ngarasa heran. Pok tumanya ngan teu tarik cara tadi ngomongna manehna sarua jeung Mang Emet ngaharewos. Aya naon Emet? Kieu ye punten ye cicip geus sun. Sok abi jeung penting mah. Sun geura. Geus kitu mah pok Mang Emet ngaharewos sorana lalaunana keur ngadengieun Iwati dununganana katemong Bumimi bangun nureuwas manehna ngarenyag lir kagebah. Nyahan teh Emet. Cing malihan putus ge aya ti geureuh. Ku siwa mah ngodok Mang Emet ngodok saku. Si horeng ngaluarkeun surat sok dibikeun ka Bumimi. Ku Bumimi ditampanan bari tumanya. Surat saha teh? Awas ye juragan. Kerusaha. Bumimi ngarasa panasaran eta surat masih dikekeuweuh tacan pangangguran dibaca. Kamu juga kan pamaga cing kapan aku abdi we nalika tadi anjing beberes. Kamu ragu ka kumaha juga kan? Cing urang baca. Terus eta surat teh ku Bumimi dibaca dina jero hate. Meg kana dadana asa aya nu nonyok angen karasa seueur. Cajantung asa didudut nyeri perih pacampur jeung rasa keuheuh. Ambak anu pohara beungeut Bumimi reup keuneu kerai pias ngemu amarah anu ngabebelah. Kurang ajar sia. Dasar lalaki teu gableg cetok ti rumasa ngamanganeuh nya. Kasabelan sia. Awak Bumimi nepi ka ngagidir malah maksudna eta surat rek dijejewet tapi gancang ku Mang Emet dicare. Teu sia mah ulah disoehkeun agan lah. Kamu buktos we sapados kiat. Kurang ajar sia. Isukan Emet isuk-isuk. Urang paingan milang init-initan aing mah. Urang kali itu isuk keneh. Paingan milang eueuh di imah. Sarap balik peuting. Balik sok isuk-isuk we. Si orang nyedak liar we meureunnya. Eta awewe teh gableg cadok sia. Moal boa pangaruh ka olok ku duit.
Tersangka salaki aing betkal kitu kalakuan anak si Emet. Isukan isuk-isuk urang ka ditu datangan si Emet. Mangga jung. Cek Mang Emet da para mitra. Engko mau pami ayeuna mulih. Ku kami rek ditanyakeun ka jenisna. Mun teu ngaku. Ah, moal rek ereh. Lain salah ada kami, lain salah kami teu bener oge. Sutusna eta si Rajin manulih jung. Tenang geun lemutan agana. Ueda juragan, nah kiden-kiden na jang sukma bakal kersahin ka dia jung kami disusulan ka bumina sumun di Ciulur. Bisi dunungan anak kata terusan amak-amakan Mang Emet mengkolkeun jejer obrolan kana perkara sukma. Ya muka-muka we daekeun atuh Emet lah. Mungkin mah urang olok we. Tapi mun nyata manehna bener-bener bogoheun ka Neng Yanti tangtu bakal daekeun. Piraku manehna oge teu ngadenge. Bejangeun Neng Yanti nu tara kaluar ti kamar geus saminggu leuwih. Ngan meureun megah rek neang alatan kalakuan salaki kami teu uyahan. Ka anak rek nyarek-nyarek alasan kudu kawin ka Cep Duldan. Ari manehna ngadon bobogohan deui nya. Sakitu geus aki-aki teh haram jadol teh tah. Parentos aya agana. Ulah kitu terasa deui nyaurkeun juragan pamaget teh mugi-mugi we sing enggal insya Allah junjung. Da perlu dibuktikeun. Ka imah awewena. Perlu dibuktikeun. Awewe perlu diwarah ku kami. Si kurang ajar sia. Mun tandus nyengakeun kumaha agan junjung. Cing kami rek ngolosi nyai, sugan we daek di tepungan. Jung bumi micengkat tina diukna terus ka ketrok kana panto, bari nyebut-nyebut ngaran anakna. Nyai? Yanti? Tos kulam gelis? Haros hosna keresoran yang Yanti meh teu kadenge. Lapar bager? Rasa lapar abdi. Kaelehkeun ku rasa nyeri hate. Alatan abdi teu kaya hubungan sareng Kang Sukma ibu. Dedeh teh ingat laking, ibunya ibu dedeh kahit. Curucut bumi minyurucut kenci panon pohara ngahlas jeng nalangsa. Ngadeng omongan nu jadi anak jeng watir deh ku ayana sorak nu jadi anak menilas-lesan meh teu kadeng. Tos bulah seueur saur. Kunama, kayanti mati ayamnya ngeniwati Kang Sukma. Gaur Neng Yanti ngagaur ceun. Cik sakali mah buka tu panto nanyai, mumpung eueuh apa-apa hidep, ibu hayang nepungan ka hidep gelis. Aya obrol kene. Waktosna see para wargi sadaya. Duit ka dieu heula carios nyambung nuju duana nyaeta duriat ka bawa ajal. Tuh, saha yeun ajal teh para mitra, naha Neng Yanti, naha Sukma, naha Imas. Margi parantos aya tilu tokoh ayeuna dieu para mitra. Nu aya kabuat ka bauda. Nah, ieu teh para mitra nu ajal teh ceung ceumeunana juragan ieu dulah. Anu katelan Neng Is. Teras jadi marakayangan. Pertarosan teh can tiasa kajal. Mangga wilujeng Kanjeng bae Premius.